Cepat saji 3 menit langsung didahar. Zaman ayeuna mah pinuh ku kimia unggul. Mata pantes kulantaran daharna loba cepat saji, mata pantes jelema ayeuna mah umurna ge pararono. Da kahakadeunana oge ayeuna mah wah. Bodé sanggo oge kapungkur mah pan dikari heula sanggo teh. Cacan satusnya diisikan terus dikari terus digigihan parantus digigihan kakara disiupan dina asiupan dina seng terus diakul lami prosesnya diampir sajam ayena mah 10 menit asa dina magicom degini nya dina hati gini bau setrum sangude nya bapak ibu ui baula mah sangu teh aya disebat sangu poe baula itu mata pantes jelema ayeuna mah paralono umur dan kahakaneunna lagi diponok-ponokeun geus gengsi jelema ayeuna barudak ayeuna komo abg abg geus gengsi ngadahar sampeu gengsi ngadahar hui gengsi ngadahar talus ganyol budak ayeuna mah moal apaleun ganyol sabu putri noong kadahareun teh portugis bugis teh portugis nya eta maksud teh sok teng teng baheula mah ayeuna mah datangkeunana kekerenan apake jeung ayeuna mah preksikeun eta Dunkin Donat hotdog ari hotdog teh naon ari hot teh panas ari dog anjing tabayang anjing panas di lebo anjing geur moyan dicacah pizza spaghetti dahareun ayeuna mah hamburger naon hamburger teh hambur duit geur mas ea teda mahal gengsi ayeuna mah jelema teh ada hari sampeu
Matak pantas panyakit lagi barirat ayo nama da kimia unggul tongboro ayo nama nepi kana kahakanan kana basa ayo nama ngis disingkat-singkat kumaha teteh disingkat kumaha sok dina SMS maknya seri jadi WKWK di mana urusan anak ya ditanya ke di mana dijawab seetik jawabnya tadi ditanya ke di mana jawabnya seetik naon OTW geus disingkat-singkat tongboro kitu kawin oge disingkat singkat kumaha teh disingkat kumaha kawin kawin ge ayeuna mah instan ayeuna kawin isuk ngalahirkeun Sumun Gusti kada kumaha ayeuna teh Gusti masyarakat parantos ngamaruda masyarakat teh Gusti seueur anu demo Rengseng di dalam hidung naik ke bawah. Mudah-mudahan.